illallahu wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Para sepuh palawargi ihwatu iman anu dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Payus tur pantas kang urang sana manjatkeun puji miwa syukur karubun gopur Allah Azza wa Jalla. Mantena anu parantos ngurus ngatur ngaraksa tur ngariksa alam semesta. Dipiri ku takdir tu Gusti Nu Maha Suci kadarati Allah anu maha kawas alhamdulillah dina santan anu ayeuna urang sadayana tiasa kempel ngariung bermawajah dina raga nyuprih ilmu kanggo bekeleun urang di alam dunia sampeureuin jaga di akhirat. Urang sana emut pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahabai jalmana anu nempuh pikeun nyari ilmu, maka Allah Subhanahu wa taala baris ngagampilkeun jalan kasawarga. Mudah-mudahan tarekah jeung langkah urang sadayana nalika engke mulang ka Allah Subhanahu wa taala digampilkeun lebet ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tahilap atau simkuring ngahaturkeun wilujeng sumping ka Al Ustad Ucu anu painten anjeunna acan istirahat kumargi tadi enjing-enjing kapegat ku banjir sareng macet dugikeun ka Cihonje sajam setengah. Dilajengkeun ka Tegalega, nama teh Tegalega tabuh tilu ka dieu teh. Luka lumpat luka kumaha ka teh dieu teh ya. Jam 1. Alhamdulillah anjeunna parantos tiasa linggih hadir penurang sadayana. Tilap sekali Ustad ngaturkeun jazakumullahu katsiran kana kasumpinganana. Oke tilap atuh simkuring ngaturkeun nuhun ka palawargi ibu bapak sadayana anu parantos hadir dina ieu kesempatan. Namung sateu acan kana acara pokok dupina painten naon margina dina kesempatan ayeuna diayakeun pangaosan anu kahiji dupina masjid tahadus binikmah rehna pundancek Kang Nandang Triadi miwah Ce Isum Sumiati anjeunna tinangtos saur paripaos asa kagunturan madu karagragan menyan bodas pentennya ku kanikmatan anu parantos katampi ku anjeunna rehing anjeunna parantos kagungan murang kalih sajodo gitu kan. Nah dupina nupang ageungna insyaallah painten dina kaping 14 sejak nikah ka Neng saha teh hilap disimkurna ya. Neng Adisa Rizki Diani paintennya tah. Teu malik kitu painten mundut doa ti sadayana mudah-mudahan dina kaping 14 acarana lancar teu aya halangan harungan. Oke pidoa ti sadayana mudah-mudahan pun adi Praka Taufik Atriadi dina ngambah saga rumah tanggana janten kulawarga anu sakinah mawadah senrang rahmah ti Allah Subhanahu wa taala. Oke painten nada tawakuf anu kasuhun jembar manah kasadayana terutami ka wargi-wargi buh bilih aya wargi nu teu kaanggir linggih, aya bari anu teu kaulem. Hapunten pisan sanes dihaja namung nya kitu teh paintennya ku katagiwuran pun lanceuk kumargi anjeunna nemean pisan painten lah nya acara sapertos kieu painten kade nada tawakuf anu kasuhun jembar manah kasadayana mugia ngamparkeun lautan sihapuntenna tina sanes kakirangan beuh bilih kade aya wargi nu teu kaangkir linggih, aya baraya anu teu kaulem. Oke painten ngahaturkeun nuhun pisan ka Bapak RW anu parantos hadir di kesempatan ngadukung kana ya acara oge nada sihapuntenna ieu ka pengguna jalan anu parantos kawagel paintennya ku acara ieu mudah-mudahan painten luntur kolbu jembar manah ngahapunten nya tina sanes kanten pun lanceuk ngayakeun acara sapertos kieu judikeun ka pengguna jalan motor terutama kawagel. Oke ngahaturkeun nuhun ka sadana pihak anu parantos rumojong kana terselenggarana acara ieu ka Kieu Al Jihad TV, kru Asepson,
lajeng ka anu sanesna anu parantos rumujung kana acara terselenggarana panguasaan anu ayeuna simkuring wawakil ti pun lanceuk Kang Nandang Triadi tetiasa ngawalas kasayan palawaki sadana lintang ti doa jazakumullahu khairan katsiran. Dupina painten acara teu seueur anu dipisaur tumali ninggal situasi sareng kondisi boh bilih ieu mah kitunya engke hujan nya. Nah, ieu mengantisipasi urang langsung we kena anu pokok. Mungkin bilih hujan ibunya balikeun we terpalna engke mah kitu lah. Gitu mah teh. Mohon mangga eta mah kitu nya teh. Nuhun da kumaha atuh kitu nya teh. Ahan insyaallah. Oke, painten ieu mah informasi terutama ka warga Cibiuk anu sejak nitipkeun artos kanggo urunan kana kurbanku sapi mangga tiasa ngahubungi ka simkuring atanapi ka Papa RT atanapi RW setempat mangga lah nya kitu. Anu ageungna henteu 4 juta 3.300.000 rupiah. Kalasan kamari paintennya terpal anu dianggo-kanggo acara penyembelihan hewan kurban teh kamari kena musibah kaduruk gitu kan teh genep kali 12 meter. Mudah-mudahan kagintosan deui bener kitu lah nya. Dipina cekap sakitu mangga ayeuna painten urang langsung ke cara nu pokok supaya Bapak rada lami ngupingkeunana ya lajeng mudah-mudahan hujan henteu lungsur tapi upami teh mau hujan lungsur ge tangtos kang urang masa sebagai barokah kang urang sadayana nya. Mangga ka Ustad waktos yang tepat ka sangakeun. Alhamdulillahirabbil alamin alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da amma ba'd. Bapak Ibu sahibul maqasid anu kusim kuring dipihormat dimuliakeun ku Allah. Perjalanan hidup manusia tidak lepas dari 3 faktor. 1, takdir. Yang kedua, doa. Yang ketiga adalah ikhtiar dari manusia. Saya tadi di perjalanan berpikir acara sore ini adalah hitanan. Ari pek teh namanya ngawinkeun. Jadi we materina teh poho deui. Nya, damar kita tadi teh nyunatan we haben. Terus tilu teh namanya teh nyepitan sadayana teh enjing-enjing teh nyarepitan. Emutan teh nyepitan keneh sing teh ayeuna teh. Nya teh acan dikawinkeun, ari pek teh tos disepitan ieu mah. Ya. Dan ternyata itulah Ibu, terkadang apa yang kita inginkan itu tidak sesuai dengan harapan kita. Apa yang kita mau tidak sesuai dengan apa yang kita harapkan. Karena Allah punya ketentuan dan Allah punya takdir yang terbaik bagi kita semuanya. Kamari mah wayah kieu teh dordar gelap. Tah ayeuna mah alhamdulillah. Teu acan lungsur, mudah-mudahan we. Da pawangna di dieu tos rageg tinggal. Nya, pawang hujana tos rageg di dieu. Manya atuh tos ngange pawang kahujanan kenehnya. Nah, jadi ada hal yang harus kita pahami. Kenapa? Karena apabila manusia tidak mengikuti takdir yang Allah tetapkan, maka manusia itu akan capek. Itu akan lelah. Budal capek keneh ngadenge pengajian daripada ngaji mah. Sok geura Ibu ayeuna sadinten sabaraha kali ngadangukeun ngaos, Bapak. Ada yang 2, 3, ada yang 2 kali, ada yang 3 kali. Saya juga menyampaikan materi sudah beberapa kali. Tapi ternyata kelelahan itu hilang ketika Allah memberikan takdir yang terbaik. Matak tong bosan papangi jeung ustad mah. Da ustad gitu bosan papangi jeung ibu-ibu jeung bapak-bapak. Pa bosan-bosan we pokona mah. Nya, pa kuat-kuat banget. Siapa yang paling kuat maka itulah yang menang. Nah, jadi ada 5 cara Allah membangun manusia menjadi orang-orang yang dia itu akan menjadi manusia yang bagus.
Teu tiasa diukur Bu, rumah tangga mah teu tiasa diukur Pak. Ieu jalmi pinter atau bodoh teu tiasa. Kade ulah ningali jalmi beunghar rumah tanggana cantang tuh bahagia. Malahan jalmi anu sagala teu boga bahagia rumah tanggana. Tara pasea. Naon sababna? Tara boga duit. Nya. Ari nu loba duit makan mineng pasea. Nya, naon sabab loba balanjaeun ari teu boga duit, mah rek pasea kumaha? Kenapa? Karena tidak ada sumber-sumbernya. Orang kaya atau orang-orang yang pintar itu tidak seperti yang kita bayangkan bahwa dia juga akan bahagia. Saya seringkali mengulang-ulang di mana-mana bahwa ternyata pintar jeung beunghar teu ngajamin jelema bahagia. Tetapi ternyata ada kata Rasulullah, arbaun min sa'adatil mar'i. Ada sesuatu yang akan membahagiakan kita. Bahwa ternyata kata Rasulullah, arbaun min sa'adatil mar'i. Ada 4 manusia itu akan bahagia. Jadi nu 4 ieu ku ibu ku bapak dirancang. Kenapa? Karena nanti targetnya manusia itu adalah apa? Mendapatkan sebuah kebahagiaan. Walaupun kita duduk di sini juga Bu teu kajabin kusim kuring ge teh nya. Nu caralik di dieu teh ieu teh aya nu bahagia, aya nu henteu, aya nu rudat. Nya, aya anu keur hulang-hulang mikiran ieu teh aya keur naon abdi di dieu, aya nu kitu. Sumun kan ibu nuju naon duka atuh sad abdi teh aya nu aya nu menyeng cenah ka dieu. Bade ngaos ka dieu teh oh kitu cenah ngerek kakara inget ayeuna. Wajar ya wajar karena manusia juga tidak tahu apa yang harus dia lakukan. Nah, ini saya ulangi lagi walaupun ibu bapak pernah mendengar materi tapi tidak ada masalah karena diulang-ulang semakin pintar. Ya, Al-Fatihah ge unggal dinten nya teu bosan-bosannya. Terus we Al-Fatihah. Caroge ge bosan teu? Kan eta keneh nya. Kamari eta ayeuna eta enjing eta keneh. Bosan teu ibu? Teu naon margina? Lan eta butuh. Kali ulah nyebatkeun daweuh deui Ustad sanes. Ari masalah eueuh deui mah eta mah gampil. Ieu masalahna butuh keneh sakitu we. Dalam mun teu butuh mah da abdi ge, da sami sim kuring ge Bu. Ngan kumargi butuh keneh dikeureuyeun we. Dikeureuyeun we naon margina da emang pariogi sakitu. Karena apa? Karena kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengukur kebahagiaan manusia itu ada 4. Ya. Nanti dipayungi oleh 5 poin nanti. Kalau upami kabujeng insyaallah teu kabujeng mah wios. Yang pertama adalah wa antakuna zaujatuhu solihatan. Pasangan yang sejalan itu namanya solih. Pasangan yang tidak sejalan itu namanya tolih. Muhun. Lamun solih artinya sajalan. Lamun tolih artinya mengkol. Eta. Jadi Bu gaduh pasangan anu sajalan teh eta teh enteng kana otak. Enteng pokokna mah. Puntennya ya Bu. Kenapa? Karena ternyata sekarang banyak pasangan-pasangan yang dia itu tidak sejalan. Ari memeh kawin sajalan, ari geus kawin jadi teu sajaralan. Neng resep naon batagor age sami. Ari neng resep teh channel sami age resep cenah. Nira resep sajalan kabehanana. Begitu geus rumah tangga, neng resep channel henteu abdi mah goyobotna jadi teu nyambung. Sok. Kudu nama disambungkeun teh ti begitu rumah tangga. Kenapa setelah meninggal atau sebelum rumah tangga sejalan tetapi ternyata begitu sudah rumah tangga kenapa tidak jadi sejalan? Karena apa? Ada sesuatu yang mengganggu kebahagiaannya. Apa? Wa antakuna zaujatuhu sholihatan. Orang ataupun pasangan yang soleh, sejalan pikiran, sejalan hati, sejalan fisik itu enak sekali. Nabi Ayub hampir-hampiran cerai Bu. Naon margina? Margi anjeunna teu damang hampir 18 bulan 18 bulan. Dan itu kalau tidak salah itu beberapa tahun Nabi Ayub kemudian sakit lamun henteu sabar mah teu sajalan da hampir cerai atuh Bu. Lalawora Bu cobi ibu ngagugulung caroge terus teu damang da lalawora eta teh capek. Nya. Sogra ibunya caroge teu tiasa nanaon terus digugulung ku urang ual dinten cobi. Kalau kita tidak punya nilai atau kalau kita tidak sejalan, maka kita akan lelah. Ku urang diurus we, teraskeun bae lah senagering ge lumayan. Sumun lumayan nya. Aya bangsa teh jadi wae da batuk wae di jero. Tekop aya bangsa alas sia laki untung batuk cenah. Jadi bangsa teh jadi jadi teka non tidak ada pencuri masuk ke lubang kita. Kenapa? Karena ternyata sakit pun akan bermanfaat apabila kita sejalan. Ibu bapak inilah yang hebat ternyata Allah kasih nuju ke murang kali parawan mah nepikeun ka teu tiasa ditinggal ku ibu ramana ge auratna teh nya.
Neng tong katinggal cenah bae ku bapak ge nya ge bapana teu bisa ningali eta budak. Bari ku urang diurus Bu, geus badag mah teu bisa ditingali. Papenak we dina FB jeung dina IG jeung dina TikTok. Bogoheun we jeung lalaki. Begitu kenal 1 minggu lalu menikah, maaf Bu ya, oratnya diperlihatkan semuanya kepada laki-laki yang baru kenal 1 minggu. Ka ibu ramana mah teu ditingalikeun orat teh. Tah tingali kanu papanggih jeung dina FB mah saminggu dibikeun kabehanana. Eta murang kali Pak bade ibak wae tinggal didugikeun ka dikitukeun anuk kacieun aya bapana bari bapana eta teh. Tapi engke mah tos nikah disangakeun sadayana awakna kabehanana dibikeun ka lalaki anu kerek papanggih saminggu teh ya. Kenapa? Karena ada sejalan. Itulah kuncinya yang dapat menghancurkan sekat-sekat sesuatu. Begitu sudah ijab kabul semuanya diberikan kepada calonnya. Punten panya ya dangukeun ku sadayana Bu. Kalau Anda ingin tahu karakter suami aslinya, tanya istrinya. Kalau Anda ingin tahu karakter istrinya, tanya suaminya. Naon sababna? Tong boro-boro karakterna, awakna we dibikeun ka pasanganana sakitu we. Matak ibu hoyong uninga karakter lalaki nu eta tarus bojona sakitu we. Mohon. Bisi urang bogoheun ka lalaki itu. Kade bisi urang sebenarnya itu si bapak eta sigana lamun jeung abdi rumah tanggana bahagia. Kayak heula tarus bojona. Begitu ditaruh Neng kumaha caroge jeung caroge teh ibu abdi ge rudet oh kitu moal jadi asem abdi ge hoream sabadana mangan ieu mah dipaksakeun we nah atuh siga katel bahagia karena apa karena tidak mungkin karena kata Rasul ataupun kata Umar bin Khattab kalau Anda ingin tahu suamimu atau suami seseorang laki-laki itu maka tanya istrinya karena istrinya tahu dengan aurat-auratnya apabila Anda ingin tahu perempuan itu tanyalah suaminya karena suaminya tahu auratnya istri itu. Mata kudu sajalan dina rumah tangga. Naon sababna? Ngarah cili tutupan. Naon anu aya dina diri urang. Lamun teu sajalan ke cili bongkar. Nya. Teta ayeuna anu enggal selebritis dilaporkeun ku salakina, dilaporkeun deui ku bojona, garaduh pengacara duanana. Naon eta sok cobi Bu. Da urang mah eranya. Urang mah lain teh yang ka pengacara, masalahna naon? Eueuh keur mayarna. Mata geus we lah cenah ngajentuh. Lungsur hujan Bu. Lungsur, nah itu di Parayung. Nyesok atuh yos. Alhamdulillah. Nyesok itu naon sok di payung. Sawi ya sok. Tos pokoknya lungsur hujan beres ngajina. Sumunnya beres lungsur hujan mudah-mudahan jam 5 beresna. Lungsur nanya Bu. Nah itu yang pertama. Jadi kata kunci yang pertama adalah sejalan. Kenapa? Karena nanti saling tutupi. Apa yang ada di kita, ada yang di suami ataupun ada yang di istri kita. Nanti kalau sudah sejalan, solih namanya, maka kita akan menjadi bahagia. Dan ibu bapak tidak perlu mencari kemanapun karena semuanya ada di dalam diri kita. Semua ada dalam diri kita. Nah itu yang pertama. Yang kedua, anu bakal jadi kunci nama Bu. Yang kedua adalah apa? Wa antakuna auladuhum mabruron. Apabila kita memiliki anak-anak yang mabrur. Itu bahagia. Ya. Murang kalih nu mabrur, Bu, langkung ti murang kalih anu khair. Kenapa? Karena mabrur itu dia birrul walidain. Anak-anak yang selalu memberikan albir kepada orang tuanya. Engke plong ka dieu namanya sim kuring ngaos ustad doakeun pun anak atos 8 sakola cenah ieu pun anak kaluar wae. Sakolakeun ka dieu kaluar, sakolakeun ka dieu kaluar. Dugikeun tos CF kirang langkung sabaraha puluh juta. Hampir puluhan juta Bu tos CF. Namanya ngobrol jeung sim kuring salam heula namanya. Mana murang kalihna itu ustad ditinggali teh ku sim kuring. Jang ka dieu kasep. Ini namanya bapak nyarios yang teh. Saurna saya puluhan juta sekolah ari ujang nah yang keluar wae teu betah cenah ustad nah teu betah abdi mah alim diajar oh budak geus alim sakola nang kolot teu apaleun nya budak teh mung sakola disakolahkeun wae atuh lamun budak geus yakin mung sakola tong disakolahkeun ari hoyong naon hoyong ameng panasna ulin we budak mah atuh. Jadi we aslinya capek. Budak alim sakola nyawa hayang ulin. Kurang di sakola kena nya ngabantah atuh murang kali. Hari ujang atuh saatu kumaha geuningan bapak itu saeb sagala. Mun pada abdi alim sakola. Nah alim sakola. Da abdi mah cenah alim mikir tuh. Oh jadi budak teh eta mung mikir. Atuh kumaha lamun sakolana teu mikir. Mangga asal aya we sakolana kitu.
Usad aya teh sakola nu teu mikir aya di mana anu teu sakola. Nah, jadi mabrur itu bagaimana? Jadi mabrur itu si anak itu akan ataupun anak tidak berseberangan dengan pikiran dia. Apa yang kita inginkan itu terkadang tidak berseberangan dengan apa yang ada di pikiran anak. Matak sursim kuring di mana-mana. Budak mah tuturkeun pikiranna tong kahayangna. Lamun ibu nuturkeun kahayang budak, bapak si budak mah sok baung. Tapi lamun bapak ibu nuturkeun pikiran budak moal geus sok enteng kana otak. Ya enteng. Jadi lamun murang kali 2 tahun hoyong HP, desana hoyong HP sanes. Ngan ieu budak weuh batur sakitu we. Weuh batur ulin jadi we ka dieu ulina sakitu. Kenapa? Hari budak 2 tahun rek weaan jeung saha? Sok budak babaturan teh ada babatur atau rencanganana aya cenah. Manya 2 tahun hungkul ngawal moal aya grupna. Kenapa? Karena yang paling pokok adalah apa? Pikiran anak tidak sesuai dengan pikiran kita. Ta eta. Matak murang kalimat tuturkeun pikiranna ngarah mabrur. Ngarah mabrur. Kalau anak tidak dituturkan ke pikirannya, anak jadi tidak mabrur, Bu. Bagaimana Ustadz agar dia mabrur? 1. Menurang kali mabrur. Hiji kumaha. Ibu, bapak, kade, orang kalau melakukan atau memberikan sesuatu buat anak, berikan secara total. Tong hitungan jeung budak mah, ngarah mabrur budak mah. Sok tinggal bunya. Ibu murang kali aya naon wae ku urang entong hitungan jeung budak mah, ngarah budak mabrur. Ya. Ngageungan hujan. Henteu. Sok teraskeun lah. Ke lamun ustad dos kahujanan kakara liren. Ustadna yuh keneh alhamdulillah. Ya. Nih dulu Bu, ini ada cerita bagus Pak. Ini ada cerita bagus. Dulu ada seorang ibu melahirkan. Dua-duanya melahirkan. Yang satu badannya besar dan tinggi. Yang satu lagi badannya dia itu kecil. Dan dia itu kemudian krempeng. Lalu melahirkan anak. Ternyata si bayinya disimpan di depan rumahnya. Dan ternyata ada serigala. 2 bayi itu kemudian satu dimakan oleh serigala. Tanu hiji teh Bu. Ternyata si ibu yang anaknya dimakan serigala, dia ambil bayi yang satunya lagi. Lalu dia ngomong di depan Nabi Daud. Ya Daud katanya ini anak saya. Lalu si ibu yang ini dia merasa kehilangan anaknya. Kenapa? Karena anaknya tidak dimakan serigala. Tadi teh Bu ngabentuk mabrur teh kieu ya tinggal. Akhirnya apa? Kemudian kekeh we si ibu anu maok teh kekeh ibu budak manehna. Tapi nu ieu kekeh lain budak eta mah budak abdi cenah. Dipaok ku si ibu ieu, nu ieu kekeh. Kenapa? Karena anaknya yang satu itu ternyata dimakan serigala. Akhirnya kata Nabi Daud, "Ini anakmu milik kamu." Akhirnya diberikan kepada si pencuri itu. Apa yang terjadi? Begitu dia ngaleos rek mawa budak, Nabi Sulaiman datang dan dia mengambil. Karena Nabi Sulaiman dengan Nabi Daud itu satu ini kan, satu masa. Kemudian kata Nabi Sulaiman, "Kade, nah ibu kade. Kenapa? Dari tadi saya melihat engkau bertengkar memperebutkan anak yang tadi. Karena Anda melahirkan masing-masing dan satu ternyata dimakan serigala dan Anda mengakui anak ini. Lalu apa yang terjadi? Saya akan bagi 2 anak itu." Ini hadis riwayat Imam Bukhari. Kalian sana budakna urang belah sana. Iya pesona geus aya. Lalu pisau dipegang oleh Nabi Sulaiman. Begitu si bayi mau disembelih dan mau dibagi 2. Ibunya yang kecil tadi, ibunya yang ini mengatakan, "Ya Nabi Allah, wahai Nabi Allah, biarkan anak itu berikan kepada dirinya. Asal engkau jangan sembelih dan bagi 2 anak itu." Kata Nabi Sulaiman, "Oh berarti Anda ibunya." Kartos. Saur Nabi Sulaiman lain ibu nu ieu anu ibu aslina. Buktina naon? Ibu yang ini yang melarang untuk membagi 2 anaknya. Ari nu ibu ieu mah seserian we manehna teh nya soksna bagi 2 we teu naon. Oh berarti dia bukan ibunya. Tah eta Bu. Makanya si anak ini begitu dia diberikan kepada ibu yang ini, lalu si ibu yang ini dipenjara dan akhirnya si anak ini berkembang bagus dan akhirnya dia menjadi pengikut Nabi. Naon margina? Karena dia dididik dengan mabrur namanya. Mabrur mah nyage lamun picalakaeun ku urang bakal dikorbankeun. Kenapa? Karena dia anak kita. Karena dia anak kita. Matak tong hitungan jeung budak mah. Tong hitungan. Ya, tadi sim kuring menjelaskeun di Cihonje. Mun budak jajan wae sanu lieur. Lah? Nu lieur saha? Nya, ini sanu lieur mamah mah sanu jajan wae sok saha nu lieur? Budak mah henteu cek budak teh mah we nulir abdi mah alhamdulillah bahagia tuh tinggal. Ya. Mohon Bu, tinggal murang kali tinggal jajan we ibu na nulir, da murang kali mah iraha katingali lieur, aya murang kali migren. Aya murang kali asam urat.
Henteu da budak mah plong teu loba pikiran. Budak nu mabrur mah loba pikiran. Ibu lamun murang kali hoyong mabrur tong loba pikiran, rezekina tos diatur ku Allah. Rezekina tos diatur ku Allah. Ah mau ngomongkeun batur bisi gibah. Mun ngomongkeun sorangan we. Ngomongkeun sorangan Maria. Nek ngomongkeun batur gibah, ngomongkeun sorangan ria, rek ngomongkeun saha, menyerek ngomongkeun monyet. Sok, Bu. Saya tanya barusan. Ya saya pulang dulu barusan. Ah, badai kuliah, badai kawin. Hoyong kuliah Pak, badai kawin. Papa teu amak cenah, make jeung amak. Alhamdulillah we. Naon margina? Berarti aya pijodoheunana teu dicarekan, Bu. Kusim kuring kawin keun dah yang kawin budakna. Tapi wios pasna bari kuliah keun wios. Nu penting mah aya we calonna daek bari kuliah. Atuh kumaha cenah da acan gaduh gawe keun bae engke ge aya gawena. Ni enteng teh bieu ngobrol jeung pun anak memeh ka dieu. Atuh cenah papa moalna naon cenah? Teh acan damel. Henteu moalna naon cung. Ari leres mah nya cenah bade nyarios, bade hoyong, bade ditaros nah mudah-mudahan keur saeun istrina. Sok asal daekeun heula we. Anas bebeja ka bapa ituna embungeun jeung. Da teh murang kali teh oge nuhun nyapanya cenah. Jol gabruk we ka urang teh. Ni bunga teh eta naon sababna? Da kusim kuring teh tong waka kawin can boga gawe mah. Engke deui. Sok digawe heula. Ki geus boga gawe, geus boga imah, kakara kawin. Sok ku ibu dikitukeun budak. Tungtungna boga imah henteu, digawe henteu, kawin henteu. Tiluanana henteu tungtungna nya. Kenapa? Sakitu enteng we tuturkeun. Nah abet hoyong nikah ayeuna ngarasa selamat cenah ka papa. Nah kitu. Ngerasa selamat we cenah. Artos sosial mamangga we. Engke kumaha tuh ngabiayaan engke istrina kuliah wiosnakeun we cenah. Abdi mudah-mudahan we cenah doakeun tah eta Bu. Budak mah ni enteng gade angkat teh pangajian teh meni asa hampang kana otak. Aslina nemeh teu saya ngomongkeun batur. Jadi murang kali nemeh ditaros. Jadi hoyong ayeuna pas cenah hoyong kawin, sok kawinkeun we cenah. Sim kuring mah da tukang ngawin-ngawinkeun jelema. Nya. Alhamdulillah. Tak kitu Bu enteng geranya budak teh jol mabrur, jol gabruk, jol nangis we. Nuhun bapahnya cenah. Nya insyaallah cenah bade nyarios jeung istrina jol kitu budak teh. Teh entengna teh Bu. Cobi lamun dicarek budak bobogohan. Nya. Mun urang kali boga kabogoh terus dicarek bobogohan. Tapi mulang kali boga kabogoh ku urang didorong keur nikah budak mau bobogohan. Bakal jujur hareupeun urang. Tah eta. Aslina eta mah kitu. Ibu geng kayak gitu, sok nya carek we nya ye ku budak ibu bisa anu bogoheun. Nya mun rana ibu teh nya contoh. Sus anu bogoheun sok geura coba. Ulah dicarek ku budak naon sababna engke bisi naon? Bisi bobogohan. Leung mun kabogohna 27 kok mun 72. Nya kan mending kawinkeun mah. Mamah teh hoyong nikah anu bogoheun ka mamah cenah. Saha mamah? Eta cenah Pak Haji ti palidinnya urang Cibiuk. Oh gitu cenah. Cek budaknya teh jung atuh Mas nah. Mudah-mudahan we bisa nulungan. Tapi cenah moal ngamak cenah. Da kumaha atuh aya kieu budak teh Pak mah tong kawin deui moal aya leuwih nyaah tibatan bapak. Bapak tong kawin deui moal aya leuwih nyaah tibatan mamah. Kade tong nyarios kitu bisi engke kaalaman ku maneh. Entong tong nyarios kitu. Bisi kaalaman ke ku dirina. Da eta mah hukum alam. Bapak emang bapak teh hoyong nikah seneng ngaraha anu ngurus entok bapak moal anu leuwih nyaah ti emak moal kade eta teh Bu bisi salah ngomong nya cobi lamun kieu mangga bapak ari tiasa nyaah maka bapak sok we didukung ku urang teh dukung ku budak-budakna teh ngarah naon mabrur sakitu we kamari aya anu ieu prostat kanker bapak aki-aki prostat teu damang-damang wae eta mah ben we uah uih ka rumah sakit budak teh ngaharuleng Pak Ustad kunaon senapun bapak teu damang-damang prostatna taros Pak Haji kunaon atuh sing teh ieu tos sabaraha dokter muhun cenah Ustad aya naon taros ku sim kuring teh kieu we nya abdi anjing nyanak landong nya mun mangga Ustad canak ku sim kuring budak 17 tahun muhun 17 tahun awewe dicanak ku sim kuring karek kaluar mualimin Pak Haji obatna alhamdulillah Ustad damang ayeuna damang jadi atuh dicarek wae ku budakna jadi we kanker. Jadi we kanker karamana, canak we tinggal Bu, jo langsung Bu, jo jerek langsung. Puguh we atuh da 72 dibere 17 atuh puguh we. Nya, rek teh ajelang-ajelengan kumaha atuh. Jadi intinya kalau ingin mabrur
tuturkeun pikiran murang kalih mabrur geus sok murang kalih mabrur matak sakitu we kusim kuring ulah loba dicarek budak mah tapi tuturkeun pikiranna enak ka dieu sok budak ge bakal ngabela ka urang insyaallah engke bakal ngajait. Maka dina hadis riwayat Imam Al-Hakim Rasulullah menyebutkan bahwa ternyata nanti ada orang tua yang masuk surga padahal loba dosa. Ibu ramana seueur dosa bu. Kemudian dia masuk surga, lalu dia bertanya, Robbi ayu syai'in hada, ya Allah kenapa saya masuk surga? Li istighbari wala dikalaka, tuh budak anjeun unggal poe ngadoa, ngaistighbaran ka Allah keur dosa-dosa anjeun. Sakali deui ibu bapak, dosa jalmi bisa dihampura ku doana murang kali. Kartos ayeuna, tah eta bahagia, mun gaduh murang kali nu mabrur, enteng kana otak. Hararampang angkat ka mana wae ge. Ke ka Pangandaran nya kaping 13, hararampang. Ya, nu berat mah mayarna. Hari angkat nama lumayan Bu ya teh. Alhamdulillah ya insyaallah mudah-mudahan ya. Ini yang pertama, yang ketiga, yang kedua, yang ketiga. Apa yang membuat orang bahagia? Wa antakuna rizquhu fi baladi. Apabila ibu bapak rizkina hampang, hararenteng hirupna. Naon margina rizkina gampil. Tah punten ieu cai tinggal Bu. Can jadi rizki simkuring, diantep we. Diantep ya kusim teu dileueut. Naon margina da can jadi rizki can. Kerek milik hungkul. Tah rizki mah model HP. Keur naon HP HD ge ari tara aya kuotaan. Hadas gaya we HP-na nu sabaraha 8 juta tapi di WA tara ngajawab kuotaan wae. Mending HP jadul tapi mineng ngajawaban. Naon sababna da teu jadi rizki keur naon atunya? Kenapa? Karena ibu rizki mah lain awakna. Lain awakna, rizki mah eta di mana orang dapat memanfaatkan dirinya yang lebih baik. Dapat memanfaatkan dirinya yang lebih baik. Makanya ada seorang dokter, dia ngobrol begini dengan saya. Ustadz alhamdulillahnya atos Covid teh ayeuna teh jalmi teh sararehat. Katinggal katawis ku sim kuring ayeuna teh mulikeun abdi mah biasana cenah pasien teh sadinten teh 18 dugikeun ka 20 ayeuna mah Ustadz paling 5an cenah. Eta dokter kumaha sing teh ayeuna pasien 5an. Mun sakapeung mah abdi geus ngadoa ka Allah cing loba pasien we. Tuh tinggal Bu salah ari urang mah hayang sehat dokter mah ngadoana kumaha eta teh aya matak lamun dokter nyebutkeun ibu cing sehat eta teh sebetulna mah teu kabehanana kitu. Hiji waktu mah kudu balik deui eta teh. Karena apa? Karena begitu ngobrol dokter ngomong begini, Ustad dari rezeki abdi mah tinu teu damang. Lamun seueur nu teu damang abdi dibuka rezekina ku Allah, tapi lamun sarehat sadayana abdi meureun ditutup rezekina. Oh tidinya. Mata lamun menakan nu teu damang kade eta teh buating lawang rezeki keur dokter. Lawang rezeki ke rumah sakit. Ibu bapak tinggal ayeuna nuju dibangun rumah sakit ti ditu nepikeun ka Alagreng ayeuna. Berarti anu teu damang teh beuki loba. Naon margina eta teh mukakeun rezeki pikeun nu sanes. Matak lamun ayat jalmi nu sumping ka urang terus eta jalmi kulehe kade buating eta teh panto rezeki keur urang. Sok aya budak geuningannya pika keseleun kade ulah ngomong ulah. Eta budak saha jeung hideung cenah. Nih jeung baong budak teh cenah. Ku urang teh jonyol hate teh kade Bu bisi balik deui ka keluarga urang. Ulah. Mun aya budak pika kesel entong disebut kesel, entong antep mun bisa doakeun ku urang. Ya Allah, cing sehat, cing nya non, cing soleh eta murang kali karunya ka ibu ramana. Urang aya budak tinggal Bu, kokeun aceleng-acelengan, jual asup ka imah urang. Ih budak saya cenah jeung baung kieu cenah. Tah eta. Ibu punten Pak, saya pernah kedatangan tamu bawa anak, begitu si anaknya dikencarkeun jol langsung asup ka kamar, bukakeun kamar, jol gagajelengan di kasur. Aslina jol kieu we ibu urang mah mun teu apal elmuna jol kieu ibu dak saha entong ya Allah ieu murang kali sigana di imahna memineng dicarek ieu teh matak pun bojo teh Pak kumaha itu antep cenah acang-acangan eta budak buni bunga setengah jam eta mah antep orang tuanya sampai begini Pak Ustadz malu ya saya anak saya ya maluin aja enggak apa-apa ibu jangan malu enggak apa-apa itu mah da budak lamun ibu nu acolok-acolokanna sim kuring nu era. Mun lamun ibu duga gajelenganna sim kuring nu era kan ada imah budak atuh cing teh gacelok burang kali atuh Bu eta mah satengah jam narekel kana lomari Pak. Si TV dibawa dicokot remote diputar-putar nepikeun ka laleungitan ieu na kabehanana. Aduh cing teh mun urang kesal teu sieun ku hukum alam da hoream atuh narimana.
Kade Bu nu konsultasi Kasim Kuring teh murang kali teh anu leuwih ti kitu. Aya anu begitu celek langsung ka bumi jo nyolok ka dieu mawa nyere jo dicolokan bujur teh kitu. Ieu budak teh cing teh kumaha aya naon cing teh ieu teh kumaha. Tapi si urang teh kumaha akeun we ya Allah mudah-mudahan. Tah Pak Ustad anak saya mah begini kalau ada tamu dicolokan. Dicolokan. Jadi abdi teh ieu Pak Ustad ieu nu jadi capek ka abdi teh cenah abdi sok isin ku tamu lamun aya tamu teh tara lami cenah 2 menit geus init deui naon jo mawa nyere we dikituan ku budak. Dan saya ingat dulu ada seorang santri keur alitna ayeuna mah jadi ustad tenar Bu. Awalna keur leutikna teh kitu sok nyolokan tamu nu asup. Nah, kan bae rezekina sakitu dari rezeki ustad meureun matak datang jauh-jauh ge. Dugikeun ka ti Depok, Sumping, aya nu ti Lampung, murang kalih naon. Punten Bu ya. Kana diobrolkeun we ieu mah. Da ieu mah ngobrol we tong ngaji lah. Aslina dia capek ngaji mah mending ngobrol we. Sumping ti Lampung, murang kalih. Apa begitu calik? Jo kadawak dahar. Tuang jo nyanakan sorangan geura Bu. Kadawak budak, urang teh marelok we. Ieu budak eueuh ka era. Indung bapana joke, usah dimaluin, jangan kan baik. Nah, kenapa ibu sampai begini? Apa jawabnya? Dari bumi masih aku abi tara di pasian tuang, panggian di dia dahar cing teh. Panggian di dia jol dahar budak cing teh. Urang teh kitu kan baik oh rezeki murang kali. Dibukakeun pantau rezeki keur batur, bakal dibukakeun pantau rezeki keur urang. Hirup bahagia mah di mana urang sok kitu. Matak aya anu terapi ibu-ibu anjeunna 13 tahun alim tuang di sisi jalan. Margi upami tuang dina roda sok ningali tempat kokocokna. Ya ningali ke tempat kokocok jo kitu. Dugi eta mah teu tiasa Bu. Mun angkat ka mana we nyanak gelas sorangan. Nyanak piring sorangan, nyanak senok sorangan. Ceuk sim kuring mawa sangu sorangan atuh. Nya jeung restoranana dibawa. Tapi kenapa? Sudah 13 tahun Ustaz saya. Padahal urang mah cobi belum kitu capeknya. Urang mah alhamdulillah tinggal Bu. Lamun tukang dagang tempat kokocokna hideung. Ledrekkeun bae eta teh sarina eta. Tinggal ngadoa ibu bapak tinggal kieu ya Allah mudah-mudahan abdi sehat da geus katingali hideung sakitu we. Coba lamun urang teh jadi beukeun iraha ge moal tuang baso di jalannya, moal tuang bubur di jalan sok tinggal aya tukang naon geuningannya mun ngagorengna teh tinggal geus hideung si minyakna teh. Eta teh kan lain diganti ditamihan geus 5 bulan minyakna ge. Tapi saya urang ya Allah mudah-mudahan ya cing sehat abdi da teu aya deui atuh tuangeun tok kitu tapi ini hideung kitu. Iraha ibu bari tuang. Tah rezeki mah kitu sakapeung rezeki mah anu teu asup akal anu sumping ka urang. Wa antakuna rizquhu fi baladihi. Rezeki bakal membuat orang bahagia. Bahagianya ibu tuang di mana we nya. Sok tinggal budak mah bahagia. Mun aya tukang dagang naon wae geus teu mikiran nu dagangna bersih jeung teu. Sugan. Aya tukang naon bu tingali ngadonana lagi make leungeun gagaro kiih kadi cabak sagala budak teh ngalimet we naon da bahagia budakna atuh sok sakitu we sakitu ti ustad. Awas ibu rezeki jalmi tos diatur ku Allah matak nomor 3 bahagia mah di mana jadi rezeki keur urang. Jadi rezeki keur urang. Alhamdulillah. Ibu garaduh tudung di bumi sabariji? Lan dianggo sadayana teh. Henteu kan nya. Ibu tinggal ieu we tuh nu dianggona nu ieu. Pan di bumi ge anu beureum, anu hejo, anu bulau, anu bodas tapi teu dianggo sadayana. Kabayang lamun ibu ditiung sok asupkeun 20. Asupkeun ya urang pake non lebar cenah ngarah jadi rezeki. Lain jadi rezeki dipake sadayana mah rieur nu ningalina. Hari ibu eta cenah gehel teh cenah. Mohon. Malahan Bu punten Pak, aya jalmi beunghar ka ditu ka dieu naon di sasamping bari teh di kolor. Beunghar jalmina di Bandung. Eta mah di kokolor, di sasarung we, tapi teh di kolor. Tapi beunghar jalmina, gaduh naon? Gaduh konveksi. Konveksi acuk, tapi anjeunna kumaha ka ditu ka dieu di sasarung, tapi tara di kolor. Apa ti mana Ustad? Pan manehna nyarita. Ya. Jeung ibu-ibu geus arapaleun urang dinya mah. Tos arapaleun Bu. Ibu-ibu dirinya teh geus arapaleun tuh Pak Haji cenah. Pasti teh di kolor. Jol kitu we. Tapi da jalmina teh loba duit eta teh. Raresepeun da loba duit, tapi geuningan rezekina mah sakitu ngadamelan calana tapi anjeunna tara di kolor. Sok bade kumaha? Hoyong kitu. Alim urang mah. Sak Bu, ibu gaduh konveksi lancingan tapi tadi lancingan hoyong.
alim mending di calana wae teu boga konvensi ge. Tapi rezeki masalahna. Makanya nanti rezeki itu tidak diukur dengan jumlah. Walaupun jumlahnya banyak, lamun can jadi rezekina mah ditutupan we gelas teh. Tuh sakitunya. Bagja mah eta. Bagja mah eta. Sok didoakeun ku ustadnya cing alumroh sadayana. Aminkeun. Sok ngarah naon? Ngarah jadi doa. Sugane di kuping ku malaikat ayeuna. Aslina. Ah usad, bujang-bujang umroh mama. Tuang ge koreh-koreh cok, matak si emak eta umroh henteu tuang na koreh-koreh cok. Tong nyarios gitu. Mah hoyong umroh jeung ustad. Hoyong. Amin nya. Aya rezekina mah dicatat lah ku malaikat. Sok. Mudah-mudahan kakuping we ku jalmi budakna teh ninggal oh si emaknya keur ngabagjakeun emak urang umrohkeun buating jol kitu nya matak ibu cing percaya rezeki Allah mah luar biasa. Saya daftar haji 2018 angkatna 2035. Adik saya tidak daftar angkat tahun ayeuna. Pun adi mah teu daftar angkat tahun ayeuna teu daftar. Naon kenging seleksi di Indramayu tinu 800 kenging duaan kalebet pun adi dugikeun pun biang kieu nah cenah ucunya cenah hari itu cenah tinggal di adi maneh cenah teu daftar kandod init hari ucus nangis daftar can init kenapa karena mungkin saya umroh terus tapi ternyata waktu hajinya di payunan kumurang kali tah eta Bu lamun syirik simkuring hasud rezekina bakal leupas tapi doakeun we mudah-mudahan we didoakeun ku pun adi di ditu tah eta nikmat eta teh sok rezeki teh kitu hartosnya tah ayeuna ibu bapak doakeun ku ustad mudah-mudahan ararangkat sadayana sacibiuk lamun sacibiuk angkat kabehanana sat cibuk balik ka dieu imah aduh kabehna entong ngaplus we nu angkatna nya minimal 2 RT heula sakitu tiasa kan aya nu di Bangladesh mah RW angkat iba umroh teh RW sadayana kitu saurna eta dugikeun ka kitu ta eta anu katilu nu kaopat hoyong bahagia naon saur Nabi wa antakuna khulatauhus sholihin bergaullah dengan orang-orang soleh sok Bu tong isin Pak penak jeung jalmi bageur mah naon margina engke bakal silih dukung bakal silih tunjang bakal silih hampura nanti akan melahirkan manusia-manusia yang hebat ketika kita bertemu dengan orang-orang soleh tah urang simpulkeun we terakhir ti ustadznya tong lami-lami teh nu kahiji hirup kudu sajalan nu kadua murang kalih kudu didukung pikiranana anu katilu tong kabita ku milik batur anu kaopat tepangan jami bagir ngarah doana diijabah rumah tangga mah sakitu we tong ieu ting tong mewah ting sakitu we da hajat mewah cantang tu rumah tanggana labi malahan aya nu teu hajat tapi rumah tanggana can pernah cerai saya pernah khutbah nikah biaya pernikahannya hampir habis 2 miliar telepon Pak Ustad anak saya cerai baru 2 minggu 2 miliar 2 mingguan cok hayang gede hajat mangga aya rezekina mah aya milikna mah tapi teu ngajamin rumah tangga lama malahan aya nu teu hajat Bu datang nage sorangan naon sababna sabab ti luar kota teu boga dulur init ka Bandung kawin sorangan teu mawa dulur kitu we mas kawinna 100.000 dugikeun ka ayeuna cerai padahal ukur ngaliung hungkul mas gimana rumah tangganya alhamdulillah Pak Ustadz sampai sekarang saya tidak pernah bertengkar dengan istri saya oh ya Tuhan mas alhamdulillah kenapa tidak bertengkar saya torek istri saya juga torek ya kan si emas ditaras ini di Jawa sorangan kada ka Bandung Bu kawin ke batur eueuh ngekelen tengah we kawin mas kawinna 100.000 geura dugikeun ka ayeuna can pernah cerai teu pernah paseas alhamdulillah ya Ustadz saya jadi sampai sekarang kenapa mas iya saya torek istri saya torek ada gitu tah gitu hari nu 2 miliar geura 2 minggu ari si emas geura ada merek pasea aku mah da torek duanana nya mata Bu kitu we ngarah lila rumah tangga kudu taro ya maksudna mah ulah loba kadedengean
Sekarang udah punya berapa Mas anaknya? Udah 8 Ustaz katanya. Semua sekolah saya sana. Saya dagang apa, saya jualan apa? Alhamdulillah sana Ustaz, saya tidak dagang apa-apa gitu memang. Tapi saya bahagia kasnya. Kenapa? Udah pulang ke kampung? Belum katanya. Udah sabar tahun, 18 tahun terbalik-balik. Tuh tingali, non bahagia di dia. Sabab aya istilah gitu, ngawin jeung awewe urang Sunda mah sok lila. Lamun salakina urang jauh. Cenah eta ge. Ah tong percaya ting mitos. Ya, urang ge alhamdulillah punya jeung urang dia geuningan teu aya masalahnya punya. Jalan we. Nu penting mah eta. Jadi sakali deui 4 poin ti Ustad engke ditutup ku 5. Nu 5 na naon? Tidak boleh berhenti berdoa dalam rumah tangga. Cili doakeun urang. Keun aya masalah mah da aya wae. Tapi lamun cili doakeun insyaallah dijagi ku Allah. Ieu teh Ustad saha nu nikahkeun teh? Unduang putranya. Mohon. Ka palih mana ke palih dago? Ka dago bu nikahkeun anak. Insyaallah urang doakeun nya. Mudah-mudahan urang kalihna cing digampilkeun milik rezekina nya. Cing dipanjangkeun yuswana, rumah tanggana sakinah mawadah warahmah. Pas sesuai target simkuring, muruluk hujan, beres pengajian. Sumuhun, tos muruluk ayeuna mah asli. Tah sakitu atulahnya, urang bagi-bagi we waktosna insyaallah kita pang di sanes waktos. Mugia ibu sing sehat walafiat sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngahaturkeun nuhun ka Ustaz anu parantos maparintos ka urang sadayana. Mudah-mudahan urang sadayana painten ibu janten istri nu solehah, caroge janten caroge anu soleh. Mudah-mudahan urang doakeun para putri urang sana mudah-mudahan janten urang kalih anu sadayana taraat abroron. Anu katilu mudah-mudahan urang sana dipaparin rizki anu gampil ku Allah Subhanahu wa taala. Terakhir dupina painten ulah telat urang sadayana mangga ruang riung sapatos kieu sareng jalmi-jalmi anu saroleh. Bilih bade ngariung engke kaping 12, 13, 14 di Pangandaran mangga sareng Ustaz Ucu. Sareng Bunda Imas nya mangga. Mangga insyaallah nu bade daftar enjing terakhir paintennya di cabang mangga. Alhamdulillah tos aya kira langkung 7 bus 8 busan mah kitu nya eta. Mangga ibu bapak sadayana cekap sakitu ngahaturkeun nuhun ka sadayana mudah-mudahan ibu bapak sadayana mulih ka bumi sewang-sewangan sehat sadayana kitunya tah. Tur selamat. Cekap sakitu aku qouli hadza wa astagfirullah li wa lakum. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.